euy. Tah, ieu permainan masa kecil. Saha nu baheula sok main nu kieu? Ayeuna urang geus aki-aki hayang mainkeun deui nu kieu. Sama gabut. Nembak kameramen urang. Pokoknya anjir. Tarik ya euy. Mun ditembakeun kana bujurana ieu jungkel ya. Heuh teu. Heueuh cenah cicip budak. Sok saha nu baheula sok main nu kieu tah kadi biracaketan tuh. Cara nanti kieu tina awi ieu mah. Peluru nanti kertas teh kudu meuli. Tinggal neangan bungkus-bungkus urut asin. Tah tingali nya. Ulah gede teuing, mun gede teuing teh. Aduh, ieu mah gede teuing jigana ieu. Tapi alus, beledagna tarik dengekeun. Tah kana daun heuh. Tuh tinggal di daunnya nya. Wah, euy jebol.